Jemsila Sabayana. Nepangkeun urang ti kelompok genep, abdi Kayla Putri Azahra absen genep belas, abdi Sisilia Dinata absen genep, abdi Operesia Maria R absen 2, abdi Tirta Tagor Satang absen 3, abdi Nicholas Kentir Kosi Tumorang absen 25, abdi Muhammad Taufik Utama Wijaya absen 2 hiji. Jadi, urang nuju ka imana Kayla bade ngawawancara mamahna Kayla. Assalamualaikum. Misi Mama Kela, ini bonten kami di kelompok 6. Iya. Kelompok genap bade ngawawancara Mama Kela. Mama Kela tiasa diwawancara ku kami. Iya, mangga. Bu, naon kegiatan saresna itu biasana dilakukan nalika ibu ngaraos capek? Kegiatan ibu nyakitu we di bumi, paling oge beberes, masak, nyeuseuh acuk, padamelan-padamelan ibu-ibu lah. Nya capek, tapi datos kewajiban ibunya. Mohon. Ya. Gitu aja paling sehari-hari kegiatan ibu. Ibu biasana saha anu barengan ibu nalika hoyong tenangkan pikiran? Paling oge ibu mah direncangan ku suami. Sok duduaan we sareng suami ibu. Bade ka mana ameng. Tanapi ka tempat-tempat anu bikin ibu capek teh jadi leungit we gitu. Ibu biasana kumaha carana ibu nenangkan pikiran nalika ngerasa capek? Upami nuju capek, paling ibu sokna jalan, ameng ke tempat-tempat anu rame, karena ibu resep tempat-tempat anu rame teh. Biasa dijadikan kanggo ibu ameng atawa nenangkan pikiran. Ibu seringnya dongkap ke mall. Ya paling caketnya di bumi, sepertos di CCM, sering ibu kadinya dongkap ke mall. Jantan sering ibu kadinya ke mall. Nah, ibu milih tempat eta? Bagi ibu, tempat itu teh seueur tinggalian. Salah sahijina ibu pan resep ngopinya. Jantan di CCM teh seueur tempat ngopi, jadi ibu sering ngopi di mall, di CCM, sareng suami, upami nuju capek, nuju suntuk, nuju lelah. Iraha biasana ibu sok kadinya? Dataranan tu waktosna sok iraha we sa kahoyongna sa nuju hoyong ka mall, nuju hoyong ngopi. Ibu pasti ke mall, tapi waktosa tetiasa ditantoskeun, tiasa seminggu sekali, seminggu dua kali, sakahoyongna we. Jadi ayeuna urang rek nuju ka CCM, ka tempat anu tadi disebutkeun ku mamah urang. Teriduga-duga ternyata di tengah-tengah jalan kami kehujanan, tiba-tiba hujan. Tapi kami tetap ngelanjutkan perjalanan. Kami karena hujannya teh deres pisan, jadi orang teh neduh di dia. Sambil nunggu hujan reda, kami ngobrol-ngobrol. Perjalanan urang ka CCM.
sekarang rek ngeband, rek main musik di Studio 9 jam 5. Sampai di Studio 9. Ayana. Orang rek ngeboking heula jam 5. Thank you.
here falling like tears. You say you came, you didn't. Don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I denied it, but I really like you. Baby, I wanna be you, wanna know why. But the last one, I'm not good to be your life. I just wanna know if I tell you something. Maybe I'm still thinking about you. If I tell you something, maybe I'm still thinking about you. You, baby, wanna be you, wanna know why. I'ma be your first, but the last one.